Bisa ngabukana. Mohon. Oh. Ya, wah. Oh iya, wah itu kayak. Tong ditutup sok buka. Tong dipoto. Udah dulu, itu tutup dulu. Itu senter. Mending di borgol, di borgol. Sing sabar, sing tawakal. Itu Pak Sabdina kesini. Hirup geus aya nu ngatur. Tong luluasan. Tong luluasan. Ayeuna mah sing tumampra kana takdir, kana kadar gitu kan nya. Oh, mudah-mudahan. Terus asa Pak. Kunaon? Pak Jujun. Pak Jujun. Pak Jujun kunaon? Pak Jujun kan bager Pak Jujun. Dia pusing Pak. Kieu kieu Pak Jujun, ari urusan materi ulah sok ningali ka luhur. Ningali ka handap. Jadi urang teh pandai bersyukur. Alhamdulillah urang punya motor, nu sejen can punya motor. Iya, tapi ini alhamdulillah, tapi lamun urusan akhirat, tak ulah sekali-kali ningali ka anu, kudu ka luhur. Ah, eta bener. Ningali ka luhur, ninggal Pak Jujun, Pak. Urusan akhirat kudu ningali ka luhur. Ningali ka luhur, bisi tidak gor tah si suku teh. Main gembira, main gembira, sulap sekedeui saeutik. Kosong, kamu pan arah, tah paehan. Eh ampun. Ampun. Awas tangannya. Ya.